Jangan lupa like, comment, and subscribe. Wah. Alhamdulillah ada mangga. Dah, mah. Boga rokok gak jarum coklat. Alah. Alah sakio boga na gak. Boga meureun gak anu leuwih mewah rokok euy. Tah. Nu urang. Ladang kamari ngalektor. Alhamdulillah. Marlboro deui gini eta. Tapi Panas alus di mana mana? namanya? Nah, biasa menang bunban bon-bon minuman mah eta. Ieu kopi panas sih. Sok panas mah ditambi gak? Ditambi. Ngan sakieu pangagaduhna da gini yeuh poe salih biaya. Senang gitu. Alhamdulillah. Papangjeng bahaya, Sok. Geuning ieu Rezeki. rezekina mun seueur kieu. Lamun ningali kue kieu teh sok ingat zaman baheula mimiti boga pamajikan teh di pahugina teh kudu kieu bobogohan teh. Emang namanya boga pamajikan atau henteu make pernah ngalamar sagala berejung pernah mahugi. Kayak poho deui ieu. Ting boga pamajikan ting henteu. Ayeuna teh ya kudu kasaha atuh nanyakeun abi boga pamajikan henteu na ieu. Wah, Stres ieu mah wa. Jelema stres kieu mah kudu tamaaneun ieu mah lamun bisa teh mah ditamaana. Kudu ngeureuyeuh berarti dipaparak dipupuruk gawe mah sugane cager lamun taya jurig nyeliwuri teh mah gawe. Ieu mah kecuali meureun bawaana ti kudrat malih tamaaneun. Bodo teuing. Alus ekspresina wa. Kenanya sugane cager. Lapar. Sok kereukeun. Ieu Lain hari ya teh di mana teh ya atau can ditanya ya dulu teh ya. Gua mah sok pura-pura lupa. Cara lagu naon teh geuning anu laguna pura-pura lupa teh geuning. Ingat. Oh, hayang kawin eta mah. Heeh. Oh, hayang kawin. Aduh. Hayang kawin bener ya mah stres tamaaneun ya mah. Nambah nikmat. Lapar bunti isu can mangi kadaangannya. Tayo kok. Oh God! No, God, please, no! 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 Dan coklat ieu hayang Marlboro ieu. Kalau Dari ieu ya teh alhamdulillah hayang milik rezeki ya. tapi burung kieu masuk ait rasana. Wah, ieu mah cuma stres wa dek kamu dikene kawahangan gising ieu mah. Jigana rada lieur di kumpulan di laut di debaturan model kieu mah. Dek kahangeut maturan lagi aya di kieu-kieu teh marek nyingkir kawahangan jadi garek ngising lah. Abdi jadi hayang ngising lah. Arek ngising heula.